Di Sagenieta, pelak sayur anu legana mang puluh-puluh hektar di Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bandung Barat, meh-mehan paraeh tisaprak sababaraha bulan ka tompernakeun balukar taya hujan. Sanajan kitu pikeun patani anu boga modal mah, pepelakanana diceboran make cai PDAM anu ditampung dina kulah. Pikeun waragadna patani ngaluarkeun duit leuwih ti 1 juta. Geus meh 4 bulan teu hujan numarlak sayur di Kecamatan Cisarua Kabupaten Bandung Barat nandangan gagal panen. Sangkan bisa tetap merlak sayur patani anu boga modal mah nyebor pepelakan make cai ledeng sanajan kudu mayar leuwih ti 1 jutaeun. Salah seorang patani nembrakeun pikeun nyebor pelak salada dina kebon 3 hektar kapaksa make cai ledeng sanajan hasil panenna teu sahade dina usum hujan. Karena kemarau. Sudah berapa main dipakai rendang? 4 bulanan. 4 bulan ini. Ini berapa Pak sekali bayar ini Pak? 1 bulan 1 juta lebih. Nah, untuk berapa luasnya ini Pak? 3 hektar. Sanajan usum halodo teu pati parna batan tahun samemehna, tapi upama taya wae hujan, patani bakal nandangan rugi anu kawilang gede. Patani miharep aya bantuan ti pamarentah sangkan bisa mayeng melak sayur. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.